Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dibukana rapat ieu, kanggo ngabahas pengisian acara kemerdekaan RI. Aya nu badai masihan saran? Mun ceuk abdi mah acarana futsal sareng balap karung we. Abdi badai nabihan saran kanggo lomba, kumaha lamun panjat pinang sareng mangrukuk. Saur abdi mah eta masih kirang kene lombana. Nya sambihan ku lomba balap kelinci sareng kirana sakumaha anggarana? Sakirana teh 10 juta. Kirang atau leuwih teuing eta teh? Saur abdi mah saur teuing. Cekap atuh hari sakitu mah, kapanan seger nyewa tenda, nyewa sound system sareng hadiah-hadiahna. Saur abdi mah masih kirang kene, kan nyewa tenda sareng sound system teh mahal. Cekap ari 10 juta mah. Anggarana nya ada di mana sih? Biasa ngumpul genti sumbangan warga. Sajalmina 20.000. Masih kirang kene. Kumaha urang milarian sponsor ka perusahaan? Ya, kumaha urang meta sponsor ka Honda we? Kabeneran abdi aya rencangan di dinya. Muhun tiasa bantuan modern. Muhun tiasa. Saha nu rek kadamel proposalna? Ngantos abdi we. Jadi kesimpulannya, proposal teh dijieunkeun ku Nopal. Lomba anu bade diadakeun nyaeta lomba futsal, lomba balap karung, panjat pinang, mangrukuk sareng sepeda hias. Dana nu bade dianggo sekitar 10 juta. Dana ti 10 juta eta teh ti masyarakat sekitar sareng sponsor. Kumaha setuju sadayana? Setuju. Oke, rapat saya tutup. Satu, dua, oke. Kopet. Cantik banget. Udah dipoto. Baik.